Jadi geus eueuh di urang mah tangka hati teh. Bagaimana kenikmatannya kita, let's go. Jadi aya tiwu boy. Aku urang cuma ngajaran di ala boy. Geus lila urang can pernah ngalebok di tiwu. Untung ayah ya di si ade tebu irang boy. Ini disebut tebu irang teh boy. Cina emang iya rada enak. Cuma ajaran di pusat. Mantap. Manis boy. Udah di rumah mau kepah. Yeah.